kuring minang katidulang kakak salam kaliwat langit tetapang yang gak kasih mapang-apang Gusti mengangkat kalian kapigahan Gusti Aisyah may rusuh-rusuh teh ngomong teh supados tere naon tere gajihan calukan batur-batur boros bes beres bos dan boros bes oh iya hilap rusuh teuing siapa jadi gitu tenang bes tenang bos dan tenang bos hey my brother everybody naon come here naon come here teh let's go teu ngalalarti kemon komo eta ke sindang ieu gitu ka dieu anjing heueuh deuk toro bolang kotara balik ayo ngomong salah wae nahnya nah si anjing sugan temu nyusul aduh pada ditinggalkan ku elep teh goblok ya halah aing dari nama hayang tenang hirup teh aing datang sieu mah asam lambung naik deui ieu wah balik anjing ka kunaon anjing ti baheula ge apa budeg anjing teh wah teuing cager nepi ka kiamat ge mau cager-cager ceulina di beton di goblok iya ayolah ketika aing nanya saha nu maot aja klasik anjing teh bapak maneh maot ubaran ku tutut hakan tutut ting balogna ku sia wah gereja tepung da budeg juga goblok eta resep aing tadi nyangakeun si mapangabaktos Gusti diterima ulan tuh cek aing oke cek aing ge budeg anjing Gusti tong dijawab percuma kacape-cape mending meser obeng geraun obeng rojok cerita Tuhan yang akan semua pangabaktos Gusti oi diterima sih deh iya aduh kata minta tolong ke aing geranya minta tolong geranya segede-gede ke aing geranya acan goblok gelak tuh ke karek gedek situ kumaha gerana tembok ya ayo aku menunggumu ayo gerana itu tinggal itu si gaji geranya ayo lihat jangan sungkan ayo ya cek aing ge nyahoan sok lalajo na YouTube aing teh apa tuh lu waduh jing sungut sia bau bangke sungut sia bau bangke alhamdulillah teu sangka iraha naon anjing jo iraha we lain iraha sungut sia bau bangke bagja ka urang mana kawina anjing eueuh nu kawin aji sungut sia bau bangke oh ka urang bojong cai atuh ngadukung di sim abdi iraha kawinna eueuh nu kawin saminggu deui cai atuh geura dilulur atuh upami bade nikah mah dipingit dilulurna teh ku sari bangkuang aing ge nyaho dilulur mah ku sari bangkuang is sanes ku oli sari bangkuang
ku oli masanes dilulur atuh eta mah kacilakaan aing ge nyaho anjing lain urusan dilulur eueuh nu kawin geus komo oli rem hayang pakem si teh hirup beuna-beuna teuing insyaallah abdi ge bakal kasumping ka itu alhamdulillah nya iraha bulan maduna eueuh nu kawin eueuh nu bulan madu sungut sia bau bangke nah batur mah bulan madu teh ka Bali ka Pangandaran ka Lombok nah bulan madu teh ka Oyo anjing atuh Oyo mah murah merintih eueuh nu kawin anjing eueuh nu kawin kumaha anjing insyaallah abdi ge bade ka itu bulan Sumuhun sareng pasti sareng naonana oh ngangge batik sae abdi tuh ngangge batik abdi ge jeung dudungannya tuh cek dudungan ge nya batik kumaha batik polos di mana cik aya batik polos teh aya batik wacolakan teh polos teh kudu make batik naonana teh kudu make batik insyaallah bulan Sumuhun tuh dunungan ge bade jajab ka itulah hari naonana oh pasti kaul atuh abdi oge kaul da saeutik-eutikeun abdi ge tiasa ngalagu nya abdi ge boga HP abdi ge ngan nyeri HP abdi mah ongko anyar HP teh tapi eueuh soraan HP abdi mah nya teh geter mah geter ngan didenge teh eueuh soraan lain urusan HP na ceulina anjing eta kitu sidang dosan ku abdi HP na mah nya lain HP ceuli sia mangpet naonana ceulisan maneh mangpet ih nah mamawa pun anak HP pun anak masalah da teu dibeubeutkeun ku pun anak banteu da teu ngaruksa pun anak ngan ieu HP nya kitu meuli motor abdi teh meuli motor mah alus anyar keneh diplastikan keneh nya ngan teu hirup-hirup ai maju mah maju ngan teu hirup klaksona ku abdi pencet-pencet teh disada-sada nya kenapa teh jempling eta kitu motor silent teh kitu lain motor silent anjing ceuli sia bonge anjing Sumuhun eta kitu abdi parantos ka bengke nya bengke teh kudu diseurean nyeri hate atuh nya nyeri hate disangka budeg lain disangka emang budeg anjing sia teh budeg naonana budeg ngahina teh jelema teh ngamarukan haji mah di budeg padahal mah urang mah teh budegnya nya dan tuh sakitu nong torengna maneh teh nanya ka kadenge sakitu tarik tuh dudungan ge kadenge kayak tuh hiji-hiji abdi lieur eueuh nu ngomong anjing teh deuk anjing bulan teu ngomong tapi nada majis abdi nyangakeun simah pangabaktos kahunyuk panjenengan Gusti Prabu mugia katampi kalayan kabingakan nyajangnya mugia salirak leah manah nampi pebakti tikula itu keayaan nana pujastuti sampean tak terima kumaha diterima aturan nuhun karena kasihanana saliratos nampi pembakti abdi mugia kasihan salira dibalas ku umur bengalam dibalas ku maha suci salira janten jami anu soleh tur solehah mudah-mudahan sakinah mawadah sareng warahmah sami-sami kumaha sami-sami oh kitu atuh ieu teh aya pikir saha naon salira dina waktu ayeuna salira
nyata ngaging silingi sadayana 400 kali mengpulung kok karonyok tokar kaliung tali untung Aisyah kamu nak karep itu kumaha eta pengening tagi rucing taya kotok dina gantar diriung kuadi beuteung wayahna ayeuna urang init ka negara Amarta bade naon ieu teh nyaeta urang maling hiji awewe anu ngaranna Dewi Utari iya ongko pergiwati tak eta poho aing pergiwati aing poho wajare aing da siang ngaraja wae atuh da oh pergiwati iya oh sae mangga ai pergiwati teh anakna Arjuna oh putrana Arjuna oh sae atuh Gusti da teh mah geulis di mana salina penak sareng Dewi Pergiwati manehna sok live IG sok live TikTok oh gitu nya sok live jeung Bunda Korla disawer ku kaula teh ku kapal ku maung sae mohon da kapungkur mah Gusti lamun hayang ningali istri teh ngange ieu geuning ngange potret nya ini meurina IG baheula mah abdi keur bobogohan teh make foto nya make foto baheula mah abdi ngirimkeun foto ka itu ka Bogo oge ka abdi ngirimkeun foto ari dicekel ku abdi fotona teh dibuka foto nini na Gusti sedih teh nya baheula mah pan bobogohan teh lamun kana foto teh geuningan aya laguna lagu daon potret manehna nu kumaha potret manehna nu katampa minggu kamari di figuraan disimpen di HD anteng ditetep jadi batur dina simpe aduh endah mapaisan teman hati potret manehna ditilik di sidik-sidik ditetep di bulak-balik ku manis bae Gusti nepi ka nyeleket kena hate kieu itu Gusti anu bobogohan teh kitu we dina potret nya nepi ka baseuh protet di siuman nya nepi ka ledeh ku abdi teh potret teh Gusti dilaminating eta potret teh ayeuna mah dina HP we gampang Gustinya ye Mirpendra barang nuju ayeuna impa wacana karasan aya juru talungtik anu bakal laporan pangapunten Blan saha ya abdi sama saha abdi ulah mangga diterima saja upami di percantan mana me abdi Adi Chandra ya regaun abdi pagawean selaku juru talungtik ya itu bulan juru masak kongko masak naon bala-bala ya gitu gaduh alpamet aya laporan naon ngulingakon aya jelema tiluan Gusti nu ciruga aya jelema tiluan sumuhun bulan gelapana oleh ditu saha luka gelapana oleh ditu aya jelema tiluan Gusti ku abdi ditalungtik anu hiji istri anu duana lalaki anu dua mah gararaga istri sareng pameget tuluy nu hiji deui mah jigana pangawalna Gusti
Cik tempoh kanyeun. Wah, abdi parati kurang tinggali ku abdinya, sok. Kurang tempo. Allahu Akbar. Oh shit, ku mama tah teh. Weh, pan abdi mah juru talungtik lan. Abdi mah sanajan ti kadeukeutan, abdi ningali kutu di jero gubuk bisa katempo ku itu. Kutu keur mengbal anjing tah. Di zoom nya. Oh iya ulang tinggali. Ayo, tinggali.